Aya aya Uti di depan. Anjay rekong. Di depan ada Uti pakai Mio. Tikung tikung tikung. Nikung apa tikung? Tekos karena baju. Naon? Kata Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Aduh, rekos. Alhamdulillah urang. Selamat kekebutan. Alhamdulillah dari kopi. Balik ya, Bos. Ganeng sarangin teh. Asli teh nama tuh. Tuh. Naon lah? Jempling ini mah. Hah? Mantap jempling. Heeh. Jempling, mantap lah jempling. Jempling. Urang teh ganeng ku sarangin urang. Gong aman KBG. Sok diharap, Bos. Urang diharap. Ya sok. Kos urang nanya, Kos. Naon? Menang naon di Pangandaran? Menang naon ya euy. Menang. Jomblo keneh. Heeh euy. Manggalih kumaha Manggalih? Nanya urang jangan rikun. Manggalih. 2 3. Masuk, masuk. Masuk 2 3 pagar. 1. Hah? Pangandaran kumaha? Pangandaran aman. Riding santuy. Tapi jomblo keneh. Hei. Enggak dong. Tadi anu di skill kumaha Manggalih? Jabrah. Oh, iya. Kang Rekong. Li depan li. Tengah tengah li depan li. Kamu depan li. Tuh orang di depan. Tara suka skill orang mah. Rekong. Urang mah tara suka skill. Awewena nu nyekil ka urang. Oh. Ini mana ya mah? Di depan ya, orang tua. Arek gas ek launan. Lawan atuh Mang. Sedang we nya. Kan sedang we, konsepna kan santuy. Sedang. Ieu laun teuing nya. Ieu laun teuing nya. Rada taikeun 10. Heeh. Aman. Ah, gini cukup nih. Mantap. Sakia cukup. Cukup. Nama cukup ya euy. Awas paling depan motor Pak Boy. Yang hijau betul motor Pak Boy. Pak Boy mau lewat. Wow, Pak Boy kan langsung nyalip. Dulu cuy. Pak Boy nyalip, Pak Boy. Nyalip, nyalip rangda. Pak Boy yang nggak punya pacar. Kapan-kapan gas deui, tapi lawan. Kapan-kapan gas tapi harus yang bawa boncengan ya. Jak belakang ya. Ada isinya. Udah ada aku mah. Kalau ke Jayan masuk Jayan mah. Masuk wae. Masuk karbon. Siap. Siap. Kemana ya teh? Jalan mana ya? Jalur mana? Pulang. Jalur tukang. Jalur tukang. Jalur Pangarican, Cimaragas. Nah, nah. Jalur biasa. Iya. Bukan. Bukan nama itu ya Pangarican. Cimaragas. Cimaragas. Oh. Nah, kurangi. Ah. Ngerek atuh. Segini cukup ya. Alam ngabonceng aing jeung mending ngarebut ieu teh. Sakieu cukupnya. Ngabonceng angin cukup pisan. Hah? Cukup, cukup. Ngabonceng angin ge ngarebut, Mang. Cukup. Iya, laun ya laun. Ah, Pak Boy yang di depan itu. Di depan orang tuamu. Tapi BTW orang asa dikawal ya, mantap ya. Apa tuh? Dua pun. Kiri kanan dikawal gini anjing. Hei, gampang. Mio M3. Rasa istimewa. Mantap. Motor urang, motor euy. Wah, itu. Melewuk kudu dikumbah ya mah. Waduh. Cuci salju. Oh, tentu. Mantap. Pulang kita langsung cuci salju. Cuci eta we. Cuci piring. Cuci piring, cuci pakai sunlight ya bangga. Pakai sunlight, Pangandaran Timur. Iya dong, Pangandaran Timur. Sunmori Ciamis Timur. Iya dong, jangan lupa subrek di sini. Nih, subrek dong. Awas, awas, eta Manggali milu promosi, awas. Ah. Hai, di sini nih. Wow. Mang, kamera aktif, Mang. Aktif. Aktif, orang pengen atuh. Nah. Pengen masuk frame, ada belakang dikit kamu. Sama tuh. Manggali, Manggali, maksudnya Manggali. Request tetap depan atuh. Orang depan Manggali maksudnya. Apa tuh? Keun guys, delapan kakara pareman urang ke deui. Ulah atuh, ulah di pareman, asup ulah frame atuh. Kan biar eta, biar ngirit. Eta nyala tuh kamera, Mang. Nyalan urang mah. Siap, bagus. Bagus dong. Tebing santuy. Oh, orang tolong dikali. Ah. Pantai ini jangan. Kayak pembenturan orang supermoto euy. Duh, santai. Gono. Nah, ngalawanan, Bang. Kagok di tengah. Ngisi weh, Bang. Iya. Ame karikon. Ame asa boga jalan, astagfirullah, tidak baik, Bapak. Tidak gitu. Bukan begindang. Tapi kenging kabogoh wengi. Kenging. Tapi aduh, status masih jomblo. Si Galis, suarana juga robot. Baik dong. Si Gali kumaha Gali? Jalan nenek moyang dong. Bagus Gali. Adek kenging. Bagus Gali bet. Wah, manja. Si Gali. Bagus li, bagus. Oi, oi. Enggak, bagus si Gali sok li masuk li. Banyak, ayo juga robot tuh. Bang, oh nya, nya Gali butut. Ada depan, ada depan. Tapi sama-sama Telkomsel, Bang. Urang mah Telkomsel nage Dewa. Nusaha. Nu urang Dewa. Berarti kena XL-nya. Oh, Telkomsel mah eueuh si Gali. Si Gali eueuh ya teh. Gali keluar Discord kumaha? Oh, ini si Gali. Auto gibah. Auto gibah kali. Ayo itu. Auto gibah ini si Gali. Kosong tuh. Kosong, kosong. Aduh, telat orang. Kosong. Lega kieu jalan mah ada. Teka ciri bieu mah, Cu. Jalan. Ngeunaheun kieu. Sini. Li belakang urang atuh, Li. Li kamu belakang urang. Si ada tinggal. Tuh. Ada di bawah nikung mah tinggalin. Nya tuh. Ku sasaha ge tinggalin wae urang mah. Tadi dia sok tekor deh, aslian. Turunkan gigi, nah gigi 3, gigi 2. Li masuk Li. Ayo kosong, kosong, kosong. Masuk frame Li, masuk frame, record, record. Kosong depan, kosong. Kosong depan. Aduh, kosong. Kagok motor, kagok. Kagok ya depan ya. Erek ka Karapyak. Karapyak bebas, hayu wae. Nah, Karapyak. Liwatan, Lin. Teu acan. Di depan keneh. Karapyak mah. Oh, bieu mah Karang ini nah. Balik. Boleh. Balik ah, balik ah. Lamun ka Karapyak pasti, lamun ka Karapyak heula pasti mulangna sore. Grup yuk. Aku udah ditungguin sama Jayed. Kamu rindu Jayed? Iya, aku rindu dia. Rindu dia, heuh, power aku mah. Ntar aku mau malam Jumatan sama Astagfirullah, ulah kitu euy. Ulah kitu euy, bisi disensor ku aing mah. Wah, mau disensor ku urang mah. Sensor, sensor ah. Moal, rekong mau Jumatan, malam Jumatan sama Jayed. Malam Jumatan ayo nah, poe Kemis. Ya, heeh, atuh. Heeh, atuh. Ayo itu, Dek. Atuc, atuc, atuc. Atuc. Ngaraos Yasin, Awaqiah, Al-Kahfi. Ayo mabar. Kita ruding santuy. Jumatan aku sama Bebe mau yasinan. Yasinan ya. Bersama kamu teh ngaraji iya. Malam Yasinan di makam iya. Happy anniversary. Anniversary saya. Tahun. Yang ketiga yang tahun. Tahun. Yang 1000 tahun. Arapal teh? Tuh. Urang asup angin ayeuna. Uhutan geura cager. Kosong, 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 kosong. Kosong, kosong. Kosong, kosong. Gas kuy. Asup. Depan polbak euy. Engine brake, engine brake. Kosong, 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 kosong. Kosong. Wis tekor euy. Ayo Ali awas. Sok. Ada yang makin hajat euy. Yang ka kamera ya mah euy. Masuk li, masuk kurang. Masuk frame li. Gitu. Masuk. Hareupeun pisan ya. Aduh. Rekos masuk di nu Abi. Beda setengah. 25 atos pas mangkat di Abi. Deh, atuh aya pas mangkat, yang pas tukang tikung. Aduh, Abi lebat bakal lebat dina frame kali atuh dina video kali kumaha. Mohon. Mana? Judulna Sky Climber Irfan belajar motor kopling. Nah, gitu. Kosong, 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 kosong. Ada satu. Kosong, kosong. Kosong. Tah ke Karapyak moal. Moal ah. Moal. Moal. Gas wae pulang. Pulang dari Rekong mau ketemu Bebeb Aju. Oh. Pucang ada polisi, bisi ada polisi. Kali cupang cenah. Aman meureun. Hati guys. Insya Allah aman. Amannya juga nama. Masih semet kali pucang laun geus ka ditu mah. Soalnya ayo kosong, kosong. Kosong. Ade. Awas mobil kagok. Wah, kagok euy. Kosong. Ayaan, ayaan. Kosong, kos. Aya, aya, aya. Aya, aya hiji. 2 3 4 5 6 7. Duh. Ruas urang eta mobil Avanza ngebut em. Kosong, kos. Aduh, aya wae. Motorku udah tenaga kuda. Oh, oh nya. Anjay. Entry tenaga kuda. Ah, iya dong. Besut gak? Besut. Besut dong. Dixon tenaga kuyanya. Iya dong, tenaga embe aing mah. Embe Garut. Iya, embe Garut. Tadi dia mantap ya. Mantap, leuh heula. Ya. Tikung, tikung, tikung. Dagoin itu. Iya, maaf atuh, jagoin. Didagoin di sini. Iya, maaf. Maaf aku kekebutan ya. Iya tuh. Aku teh dah hilap. Aku getek kalau ngelihat tikungan itu getek. Aku teh dah hilap. Iya, ada Abi mah biasa belok. Maaf. Bieu tapi seriusan urang pas bieu belok anu eta berat motor teh euy. Geus orikeun deui, orikeun deui. Apa awak kudu milu? Os. Wah. Obrolan lagi tidak. Ya buat terangan ya. Nah. Awas kong. Tuh pakai baju kong. Anjing. Eta teh anu basa keur di nu eta teh gara-gara tadi teu milu dibonceng kong. Goblok. Dek aktif nu maneh, Dek? Hah? Aktif nu maneh? Aduh. Naonna? Kamera. Aktif. Oh iya tuh. Video kedua ya di vlog vlog nu kedua. Kurang ya selain nu kaopat. Nu katuh jam step. Ya step urang step. Iya sok. Korea Ternyata motor Pak Boy juga nu mogok. Mesin? Tidak, boy. Sombong amat. Tapi bohong ade, ade. Ya ya ya. Tapi bohong. Kali Cupang. Di mana Kali Cupang teh? Tuh, Kali Cupang kena ke kanan. Ih. Anjing. Ayo polisi cuy. Mana tas di Cupang? Ejos ya. Anjing. Anjing polisi. Lain, lain. Anjing hejo. Anjing hejo. Iya motor urang hejo. Eta minyak hejo. Ayo. Hejo anjing. Iya motor urang hejo. Si ayo euy. Anjing. Sensor euy anjing. Eh nyariosna tuh ah tong kalasar bisa dipotong ku abi mah. Anjing pan sensor eta ge. Tah. Dibul. Ya, urang. Anjay. Urang bakal nyimpang heula moal. Mana? Ka saha babaturan si oh si Kimong eueuh da nya. Oh, masih saja. Eueuh. Saja mah asup di ka jero. Ken, saja saja mah ditambah kari kan. Di depan. Ibu. Aja ada euy klakson mobil. Aya aya Ya si anuan teteh euy. ya. Ya si teteh. Ih. Aya aya Uti di Anjay, depan. anjay rekong Di depan ada Uti pakai Mio. Ada Uti pakai Mio. Anjay, Ayo. Urang Mio. Eh, mana teh? Uti rupanya. Astagfirullah, tidak baik. Uti, Uti cau. Rekong, sikil pakcoy. Rekong Pak Boy. Depan kong. Depan depan. Depan, depan. Silakan. Ade. Silakan. Oh, depan langsung masuk rem ya. Ada satu lagi. Pakcoy bener itu mah. Si anjir. Ay, burik. Burik ya mah burik. Anjing. Burik ya mah burik. Bangke burik. Burik. Hah? Burik eta mah. Kumaha rekong? Bangke Burik eta mah waktina burik. Sok gitu. Uti purik. Nyarios teh. Tah ieu Uti keur mun tah tah Uti. Tah depan aya kong. Tah kiri kamu tah disalip. Geus boga bagong. Ini aduh. Geus boga bagong. Banyak kudu ku urang. Eh. Yuk. Geus kade atuh. Di depan orang tuamu kau hancurkan si ade. Iya. Record urang atuh yuk kaharar. Kade atuh Bang. Mama tengah we lah. Rame ya kasih rekong. Aduh. Ieu teh eueuh deui. Nu ek diklaksonan ku Rekom. Oh, deui uh itu kan. Di mana teh skill pak coy? Vixen kosong deh. Kosong, kosong. Vixen serasa mobilnya. Wios abi mah tanaga kuya ge nu penting mah klakson mobil we. Kadangu teh bilih hoyong ngadangu klaksonna ya. Tah. Klakson Euro anjir. Mana kelek keluarkeun klakson kelek. Ai. Klakson kelek anjir. Klakson kelek nah. Nikung. Nikung apa tikung? Woi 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 woi. Awas eta Gusti. Awas ambulan leh. Ah, closing euy. Sekian dulu Mang. Video kali ini hatur nuhun. Tutas nonton. Nu ngadangukeun bacewan. Urang Abi Mang Rekos Mang Galih anu tidak bermanfaat. KHD hilap, like, comment, subscribe. Aduh nikung heula sakedap. Aduh, awas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.